Tarasina merek mah moal ditinggalikeun aing si promosi. Tarasi udang. ABC. Tarasina ABC aing. Lur. Tadi merek adventure poe teh lur. Berhubung hujan keladagan teren-teren. Tadi nama kabayang lain cadadakan lur di ditu teh neangan itu juga mangi. Motor geus siap satilu-tilu. Tadi nama rek ngabring ka ditu. Ya dulu. Berhubung eueuh teh lur. Teh dek naon konten enak. Naon lur? Di dieu we daharnya. Nah, dahar di dieu we orang. Pan nu kabayang ku aing tadi kaledak lenca. Meuli we ti warung. Ya. Karedok lenca nu apal mah orang Sunda pasti apal lah karedok lenca kumaha rasana. Keur urang mah dibayang-bayang asa ngeunah jeung kerupuk, sangu, lenca. Ah, walelung ka anjing. Pan aing mah ngaweleng anjing. Ningali anjing barang lebok. Kitu we meureun mah kontenna rek balanja heula ka warung, neangan lenca, nu kabutuhan-kabutuhan nu lain meureun tah. Salanjutna meureun ke urang video dewe pas nyieun eta nya jeung ka warungna meureun rek ngilu ayo lah. Kitu we lain namanya. Tah, kusabab geus sayang pisan karedok lenca, hujan leutik rek digabrug ge ka warung nih guys. Yuk urang ngilu ka warung mah. Warung teh meuli naon, meuli bahan-bahan. Meuli bahan-bahan. Heeh, meuli samara. Pan yang lenca. Pasti meuli bahan-bahanna. Baru. Mana ya? Ke Tasik. Punten, menang ya. Punten ya. Aya karedok karedok. Aya lenca, oh aya. Lur, lenca aya tuh tah, ieu lenca tah. Lencana aya. Lenca. Cengek, cengek ya, cengek. Cengek aya cengek. Aing mah cengek 500-an yang sing loba. Hah? Ah, aing mah. Tuluy rek diladana kunaon ku sireum hideung. Sireum hideung ladana. Ah, atuh. Bae lah dasar. Mah rek konten pedas cek ieu cengek. Atuh aing mengerakeun pisan. Iya cengek, iya cengek. Eta cengek. Tangkil eta mah. Tangkil. Cengek. Cengek masak kieu. Oh nyangke we ka warung nu lain meureun cengek nama. Meuli 500-an sing loba. Tangkil. Eta bahan nu lain aya di imah. Naon wae? Cikur, cikur. Cikur, cikur aya cikur. Eueuh cikur mah. Hah? Eueuh cikur. Cikur meuli berarti. Cikur mah 200-an we. Mawa duitna teu? Buat tuh mawa. Ah, bae aing mah nganyuk heula lah nya. Ka mana ieu? Dari gorengan malah. Ah, tuh tacan aya tuh. Ngan sabiji ngan 4 siki. Tah, engke meureun selanjutna mah tah nu kieu ya karedok kacang gitu. Nama lenca heula dan menang bibirna geus lenca. Eta ngan 4 tuh. Wah, tuh 4 mah kagak. Oh, ieu kedua tukang warungna yeuh. Aya. Meuli cikur 1000. Ya pecin mah aya meureun nya. Aya aya. Geus lah. Bae kieu bawa lumayan. Bayar atuh. Bayar. Anyuk lah, dah duitna teh. Iya iya sabaraha eta? 4.000. Ngan 4.000 ngali. Tambahan eta 22.000 tah. 2.000. Berhubung cengekna moal mahi, nean lah. Tang nean lah cengek, guys. Woi, lompat ya. Ya. Neangan cengeng. Yang mana? Warung. Nya sia ka toko besi neangan cengeng. Saat tuh jam teh. Assalamualaikum. Mana Wiana ya cengek, Pak Haji? Cengek. Ka jero, ka jero. Bari sakalian rek lebaran dan lebaran. Tuh ngahaja we neangan cengek. Bro. Woi. Yo panganten juga kagedean. Oh, pernah nginjem. Kurang nih ya rekat nu yupuk itu. Mana cengekna ya, wuh? Yalah. Aya ge cabe bae. Ah, atuh piraku Atuh cabe. Piraku cabe. Aya kuda. Karedok lenca kudu make cengek. Sireum hideung da ladana beda. Nang. Kuda. Ah, kuda teh. Cing tempo bikang jalu. Ini siga nama jalu. Buntutan. Guys, nungguan neangan cengekna. Dari ayeuna kuda, guys. Aduh. Asa nu kudanya. Urang can pernah guys di baheula nu kuda. Nangkod atuh nangkod. Nangkod mah di Cikle. Nangkod di Cikle. Meungeus ya. Meungeus ya teh bikang teh. Bikang. Bakarna teh euy. Ah, coba ditumpak. Ini dijual. Hah? Eh, bisa anu mah karek dijual. Woi. Cengek naon? Ayo manis itu. Wah, saget. Sabaraha ieu? Ah, teu kudu lah. Geus. Pamere guys. Lumayan lah nama-nama penting mah lada we kitu lah. Nuhun sok jago lamun teu ieu. Nuhun pisan. Jago lamun teu. Berarti modal teh anggar 4.000 itu nama. Lumayan ada jauh kulilingnya. Apa? Geus meunang, geus bebenangan. Urang tingali meunang naon wae nya ya. Jeung biayana sabaraha tadi ya? Lumpain. Nah, siapa diamun rek diamun buka heula. Nah, sebenarnya diamun kieu mah bau palastik we. Kitu tah ieu bebenangan teh berarti anggar ukur modal 4.000 perak lur. Da ieu mah pamere nu lainna mah kitu manfaatna nga YouTube teh sagala nu mere. Kitulah. Apa mana manfaatna nu kieu naon? Vitamin C. Vitamin kuat. Oh, vitamin C makan model nu jeruk, buahan kieu vitamin C sama. Manfaatna mah nu tadi cek aing cenah mah obat kuat. Si Erwan ka mana si Erwan kuat teu ngiluan atuh. Molor. Molor deui wae. Tadi beunta. Bisa kumaha ieu? Mangke lanan atuh pan meureun dikontenkeun teh. Geus. Tadi deketkeun. Atuh da dideketkeun mah bebeungetan teh kata. Ini paduli penting mah ieu na we baingan mintul ganti balik. Alah. Da cengek mah kurang kabeh we nya da teu ngeunah mun teu lada nu kieu mah. Keur mah geus hujan kieu lada nu lada haneut. Tah dia manggih cengek dari kubon maneh yok dedinya 2 siki lumayan tambahkeun. Emang kudu dipesek nu kieu? Ah henteu, dikerik kungku ge teu naon. Benar. Bumbuna ge sederhana lur, ukur ieu meureun naon ieu teh tadi teh? Cikur, cengek, bawang bodas, uyah jeung pecin. Lah, Mau aku bohol irenosna. Ah, atuh bohol nu panas. Nah, renos ibu. Ibu mah gitu. Yang teu Kade ngarenos ulah ku bohong. Yang teu digulaan. Acan ke gula mah terakhir atuh leueur ke gula. Ya tangan teh kelar nya bawa kabeh. Golosoran kena lamun. Ieu kabeh langsung mah direnosna cengek kelas ngerebut gitu. Baru capek. Tah, enak urang kanu cikurna. Tah. Asal loba-loba teuing nah. Hayang haneut cenah si eta mah. Jahe. Jahe, jahe we yang haneut mah. Oh, palingan asa aya nu poho, guys. Make tarasi kudu nama ieu teh. Tarasi mana? Nyolek itu tipe. Alah. Tarasi nyolekna kelek. Ya tarasina merek mah moal ditinggalikeun aing si promosi. Tarasi udang. ABC. Tarasina ABC. Ku aing mah ditinggalikeun merek bisa disebut ABC. Geus bener aing mah. Bae moal mah tarasi urang naon-naon ge. Inisial, inisial tarasi. Samarang geus guys. Arek leunca asupkeun. Ulah leunca heula di renos tuluy samara ulah. Udah dulu guys. Apa naon eta mah? Promosi siapa? Promosi. Lalu lamun dibayar, mun dibayar mah paduli dipromosikeun ge. Nah, cara ngarenosna, mah tah apa cara ngarenosna? Ini ngarenosna teh guys, asal bucat teh hungkul. Ulah nepikeun ka lemes. Da mun hayang lemes mah di blender meureun. Tong loba ngomong da si orok. Tadi ieu tah ngarenosna teh asal bangarucat teh bae teu bucat oge. Da geus bucat mah sok rada ngeunah ning. Nah, aduh ning rada tareus leunca teh nya. Ayo rada ieu ya, mah jadi jodoh eueuh. Rada ngaredet aing. Eta mah lain jojodog senak. Iya kan? Ah, eta mah kursi geus bae, Rom. Ah. Sina baru cet baratrek kitu we. Nah, soalna supaya nyerap kanu jero siki-sikina di jero. Mun teu barucat mah atuh ah geus we coelkeun hungkul. Tuh. Ya. Kuat asa ngadenge anu keur di pencetan dak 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 teh nya. Nah. Hah? Sarada. Heeh, disadar. Tuh, dak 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 cenah. Ah. Mangke sia geus anyong-anyongan deui wae. Pan engke ngasana ge. Siga nu capek ngarenosna. Lain merweng teh itu geras geus digalokeun. Sia mah teu kuat. Aing peperwengan mencetan supaya bebelat terukan. Lari jeung sia kuat bisa anyong-anyongan nyokol sendok. Heuh, engke geus digalokeun da can galo ieu mah. Astagfirullahaladzim. Kan tadi geus ngasaan bumbuna make jenar. Ayeuna engkar ge kieu geus hayang ngasaan deui wae. Ninggalin aja guys. Jangan lupa ini. Mana mah ripuh. Ninggalin aja guys. Guna sia mah. Ning leueuh. Eta mutuna kurang gede. Itu kan posisinya ieu di luhur, Oh nya. Jadi urang eueuh tanaga. Ngasaan lah. Sok, sok. Bae aing mah peperenyitan deui. Asa aneh lah. Pincak we tuh. Dipincak we malila. Ada guys. Ada. Ya ho pan ieu kaledok lencap pedas. Nah, nu kieu justru anu jadi tantangan teh ladana. Teu lada mah tunggu keur orok bikeun. Hah? Di mana-mana ge leunca mah pahit. Nu amis ya teh. Geus we na ngarah. Heuh, geus pan geus sakieu asa barucat. Sok kadieukeun heula di pageung. Tah, karek galokeun geus barucat mah guys. Ieu. Lain guys, aing gus gas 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 lur. Ya urang konten urang mah lur. Ulah gus gas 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 orang Sunda aing mah orang barat ah. Lur. Tah, kieu lur tinggal lur. Mantep, lung we ka anjing. Ulang ulang we. Cuaca itu. Mana kerupukna? Eta kerupuk. Oh, tah. Bejakeun eta teh hasuna ngaranna teh pareret. Buatan Pamajikanna mah eueuh ieu teh. Ya, Bu Reret. guys. Buatan ya. Kerupuk mah kudu meuli. Aya sesa lebaran. Pareret ngaranna teh. Ya pamajikanna Bu Reret. Nah. Pangke atuh sia teh can dinyakeun he. Mana ya token listrik? Ya teh. Saya. Saya aja. Nya. Nah. Ini kerupukan ya teh. Eh, bener kerupukan deui nya. Kerupukan. Oh, baik mah. Hah? Oh. Tah, ya sanguna. Ya mah lamun teh seubeuh make sangu. Lamun seubeuh mah ulah seubeuh maneh. Heuh, syukur atuh. Nah, ya jeung sangu, guys. Mah kudu dicongcok. Nah, terus. Terasi nah. Tah, ieu pareret dia nu kieu. Mang. Urang ge teu ngarti ieu teh siga kembang tapi naha disebut pareret. Ya kanyutan. Tapi sanguna mah misah ulah dihijikeun ka dieu dihijikeun. Misahkeun kumaha? Jadi celom make senok am, lain celom make senok lung. Heuh, gitu. Jadi Si itu sanguna jauh atuh. Paduli sia teh mau sanguan. Iya teman. Sok sok. Ayo buru. Sok, sok. Ngiluan mah. Ngiluan teh. Lah, emang siap bismillah heula atuh sia teh. Nah, jadi tong poho lur, lamun rek barang dahar bismillah. Ya. Itu asinan tuh Di aya. kamari. Nah, Di asinan. Bismillahirrahmanirrahim. Kumaha ieu Mas? teh bisa moal di kerupukan maneh. Asa bingung. Sangunya kerupuk. Jadi celom kanu sangu lah kitu. Burger guys, burger ya guys. Burger jenar guys. Naon cenah? Burger jenar. Iya buatan anyar ya, orang Sunda guys. Cocok guys, sabek guys. Aing umur-umuran aing nyuhun sirah rek ngadenge burger jenar. Goblok. Burger jenar kan. Lada. Terus sensasi ladaan apa? Nah. Lumayan aing. Itu kelompok apa tadi kan? Tung merek tung. Oke. Udah lagi. Buru ieu di dieu ngiluan. Sanguan, ha. Ya teh kana burger keneh. Burger si eta mah. Mantap ya. Tadi tadi konten naon teh? Atuh ka dieu tung. Ya. Ah, rencana. Hiji deui ye, hiji deui. Nah. Burgerna. Nah, nah, nah. Mana sekali enggak? Kacang panjang ke mana tuh? Tadi beri kacang panjang. Tanya. Goblok. Mana dia ngomong? Nya aing dibeli. Man tadi ngomong wae kacang panjang mah keur engke deui. Atuh kabur dibeli batur. Kabur dibeli batur. Mun keur konten engke beuli heula kacang panjangna, engke nyeun kontenna. Oh, engke deui meul. Aya deui meunah. Lada. Tapi seger. Seger aya gurih, amis. Cikur rasa cikur yang bawang boras mantap. Aslina. Lamun dulur-dulur rek nyobaan di rumah masing-masing. Sok we. Masalah ya, Pak. Salah yang konten mah. Jang ieu mah balok. Balok kasur mah. Yang balok. Om. Mending kene nyieun ring belah ditu saeutik gitu. Gelut jeung aing. Balok mah kudu boga citakan, kudu boga naon kan. Nah. Guys, benar guys. Kemana mana? Hayang nginum maksudna mah. Cuma lada euy tapi kadawak deui atuh. Tuh nya, sok anger aing sayang teh ngajuk pedang jeung aing. Pan pugu keur ngeunah batur teh. Atuh keur naon. Langsung we ti dieu ka dieu. Kenapa ka jengkol ka dieu heula teh ka dieu. Halus. Arah halus ke sana gitu. Ya, ya. Ayo, tapi ngeunah mah jeung ieu nang. Jeung naon ieu teh? Kecimpring. Nah. Nah. Alah eta kerupuk. Bapak, bapak, bapak. Kamu nyuruh aku ke Jamal. Tadi aku kira buat ke rumah. Ngeunah nya. Oh. Oh. Coba ngeunah beuteung seubeung. Bisa ngupload video. Coba cover lagu. Haus. Capek, gua nu lalajo anjing. Ngomong naon? Nah. Jadi sensasi lada-lada aya pahit, gurih. Jadi pahit, jadi pahit jeung peuheur teh ngahiji. Nah. Kitu we kahirupan. Tiga kahirupan. Nah. Bye, guys. Hey, guys. Ini orang saatkeun ya. Kali. Nah, campurkeun lah. Jadi kan kalau kan ya. Kayaknya kan, sanguna kana coet. Wah. Nah, orang Sunda mah ya kieu ya. Sangu kana coetkeun. Ai cekolot baheula mah cenah osok nongtot bool, nongtot jodoh. Ai sajojo tapi eueuh. Keur urang-urang mah. Nu penting mah nikmat we. Dan naon ditutup. Goblok. Udah kiri tuturan tong sina lembut. Asal aya kitu jadi ngarekas aya lembut mah geus diblender ku si eta jenarna. Gas, guys. Tong sok parebut ari naon teh. Nah. Nah. Aslina unang. Sok atuh. Nah. Tutup. Ah, lur. Ah. Sangu. Ya. Montong coet nama. Kalau dok lenca hasilnya nikmat. 100% nikmat. Komo keur lapar, tengah poe. Wah. Ya ge geus hujan, keur hujan kieu tiis ngeunah. Ah, rek coba di rumah masing-masing ke saya kumaha carana naonna. Komen. Komen di Anu tos nyobian sok tong hilap subscribe nya, like, share, komen. Sakitu wae ti simkuring BSC Channel. Ah, usaha apa geus teu kuat lada, bibir panas dah dah, hayang mah langsung udud dina ieu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah. Huh. Tong dilelai nguyuk teh.